Jang Arman. Iya. Aturan kanggo kajebian lah. Ayo jang. Gampang tercukup ku di pikiran bari kudu dilakonan jang jalan kahirupan teu sapanjangna datar aya mudun jeung tanyakan kudu sabar tina kurang ulah nepak kada benar salawasna kudu syukur eling kanu Maha Agung sangkan hirup isiku jang hidup singa jalma kuna karenta agama kudu syarit din ulama jang jalan kahirupan henteu sapanjangna datar aya mudun jeung tanyakan kudu sabar tina kurang ulah nepak kada benghar salawasna kudu syukur eling kanu Maha Agung kade hirup bisi kupung sing pinter tur bener sing jujur tong bohong ulah nganyerikeun batur ngarah hirup loba dulur raksa kucap lampa tekad jeung sapeat ngarah pinanggi bagja salamet dunia akhirat jang jang idek cing soleh deket sareng para ulama jang jalan kahirupan henteu sapanjangna datar aya mudun jeung tanyakan kudu sabar tina kurang ulah nepak kada benar ngalawasna kudu syukur ering kanu Maha Agung gara hirup bisiku sing pinter tur bener sing jujur tong bohong ulah nganyerikeun batur ngalah hirup loba dulun raksa ucap lampa tekad jeung tabeat ngarah pinanggi bagja salamet dunia akhirat sing pinter tur bener sing
jujur tong bohong ulah nganyerikeun batur ngarahirup loba dulur jaksa ucap lampah tekad jeung kabehan ngarah pinangi bagja salamet dunia akhirat jalan hidup cisole jalan hidup cisole jalan iya cisole ya gaduh murang kali soleh teh teh contoh. Iya. Alhamdulillah. Pokoknya mah. Kan bae ada ai kana kabeneran mah sok pada hayang. Nya kitu. Lamun dina kasalahan pambung mung. Tah kitu. Kan bae kasalahan teh abi we kabeh.